Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarzullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kasadayana para bapak, para ibu, majlis taklim Al Ihwan Picung Kampung Leuwi Seeng. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimulyakeun ku Allah. Kasadayana aparatur pemerintahan, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, anu aya di wilayah Kampung Leuwi Seeng, khususna umumna kasadayana kaum muslimin wal muslimat. Mugia abdi sadayana teras tumeras dibimbing ku rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di imakom, urang sami-sami niat itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikafa fi hadal masjid taqruban ilallah madumtu fihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung dipayun sinarang anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu Maha Ghafur. Alhamdulillah ku ngalangkungan sifat kudrat irodat Allah, sinarang sifat rohmaniahna Allah, urang sadayana masih kene dipaparin sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Sinareng insyaallah dina engke pas bada magrib yuswa urang sadayana mugia didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala kana kaping hiji maulid anu disebat dina sasih Rabiul Awal 1445 Hijriah. Mugia yuswa abdi sadayana teras tumeras dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Shalawat sareng salam mugia tetep salamina dilimpah curahkeun ka panutan alam yakni
habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap kasadayana kula wargina para sahabat tabiin tabiatna malah mandar mugia ka abdi sadayana. Mugia abdi sadayana ya Allah engke di yaumil kiamah kenging syafaatul uzma ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sederang abdi sadayana diangkan umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ummati. Palawargi hadirin hadirat rahimakumullah. Mangga urang sami-sami urang manjatkeun ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku ngalangkungan surah Al-Fatihah ieu urang dihususkeun diantawisna kanggo para bapak, para ibu simkuring. Mugia dina sadidintenna nuju milarian rizkina ku Allah Subhanahu wa taala. Bahwa etama anu tanikna, anu buburuhna, anu dagangna, padaman negeri swastana, anu di sakolana, di kampung, anu di kotana, termasuk anu teacan gaduh padamelan. Mudah-mudahan sadayana ku Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin wal muslimat anu nuju milarian rizkina sing dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala kayang rezeki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinarang tiasa ditasorupkeun deui dina jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna kanggo murangkali abdi sadayana simkuring para bapak para ibu sami nuju talab ilmu minal mahdi ilal lahdi. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala di pendidikan formal non formalna ngawitan ti tingkat PAUD RA-na dugikeun ka perguruan tinggina pondok pesantren majelis taklimna. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun dina talab ilmuna. Mugia ilmuna sing manfaat dunia akhirat, sing jantan barangkali anu saroleh solihah. Mugia ku barokah neta ilmu urang sadayana diangkatkeun darajat martabat ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang doakeun kanggo sadayana anu nuju teu daramang, boh teu damang lahir, teu damang batin. Baik anu di kampung, anu di kotana, atanapi anu di rumah sakitna, tangtos di rumah sakit seueurnya, anu nuju teu daramang dina waktos ayeuna. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui. Mugia panyawatna sing diangkatkeun deui, digentosan deui ku kasehatan ya. Mohon termasuk kanggo anu nuju teu damang, kanggo mawe nya kampung Cisongko menuju di rumah sakit SMC. Teras penten Kang Dede Sopyan ya, putra nama EN. Teras penten alhamdulillah penten Kang Pipih ya, sing naras sehat damang. Bapak Haji Endang Batudin, teras Kang Haji Ahu, teras Kang Dudung ya, teras Mae Ena atau tapi CDD nanya, tapi tipalih tonggoh sahabu Bapak Utung ya, mohon teras Ibu Hajah Uka nya
Mang Ujang bi Aas mohon ya. Kum kasadayana nya anu nuju tadaramang dina waktos ayeuna mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nasi adihi bil ba'sa ispi anta syafila sipa ila sipa uka sipa an la yugadiruhu sakoma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang doakeun kanggo sadayana ibu-ibu anu karesa nuju kakandungan anu nuju haramil mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun anu ngandungna sareng anu dikandungna nya sing dilungsur bangsarkeun dina waktos babarana murang kalihna sing janten murang kalih anu saroleh solihah anu tertera di dieu kanggo ibu empat, ibu Elis, ibu Eka, teras ibu Dede Yati, teras pun Alo putra Kang Jajang, Alo Ati nya di Ciamis. Kum kasadayana nya ibu-ibu anu nuju ka kandungan sing dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk urang doakeun oge kanu parantos rumah tanggi na nya anu teu acan gaduh putra panten nya eta Bu Haji. Panten kanggo putra Bu Haji Neng Amel nya Teh Ayu. Ras panginten Agali nya anapi putrana Aisam nya kum kasadayana panten nya anu teu acan gaduh putra entos raki rabina mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal digaduhkeun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang munajat ngadua ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta kanggo sagarupi pamaksadan para bapa para ibu pamaksadan ieu majlis taklim Al Ikhwan kanggo lantai 2 atanapi panginten pamaksadan DKI Masjid Jami'ul Iman atanapi nuju proses pembangunan di Yayasan Asipa kum panginten mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilalancarkeun sadayana sing maslahat dunia akhirat Allah Subhanahu wa taala uninga kana pamaksadan anu aya dina manah para bapak para ibu samudayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta panginten kanggo karesan ayana negara Indonesia kantun 5 sasihan deui panten bade menghadapi kanggo pemilihan presiden DPD DPR RI provinsi sareng kota kabupaten mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sing diamankeun sing tentram mugia negara Indonesia sing janten negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang sami-sami urang doakeun ku urang sadayana nyaeta kanggo
sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, termasuk kanggo sadayana para anbiya, para rasul, ya, para waliullah, para masyayikh, ibu rama abdi sadayana, ya, kaum muslimin wal muslimat, termasuk anu parantos ngawakapkeun ieu tempat, anu parantos aya di alam barzah, doakeun ku urang sadayana, termasuk panginten kanggo sadayana guru-guru urang sadayana, nya kanggo sadayana anu parantos aya di alam barzahna, anu parantos lamina atanapi anu caket keneh, nya kamari panginten anu ngarantunkeun di kampung Leuwih Seeng kanggo Mayaya, terus nya eta Bapak Wahyu, terus Ibu Mina, nya terus panginten panyalahan aya nya eta Jang Muhammad Agna Ilmi Hidayat, terus panginten nya eta Bapak Abbas, nya kum kasadayana termasuk nu parantos ngawakapkeun guru-guru urang sadayana nu parantos aya di alam barzahna, ibu rama urang sadayana, doakeun ku urang sadayana mugia marantena di alam barzahna aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim, mangga para bapak para ibu di sebatan sadayana nu parantos ngarantunkeun. Kyai Haji Jalal Mustofa, Kyai Haji Mamah. Kyai Langsa. Ustaz Mamah. Bapak Ajengan Aan Parah, Pak Usman, Pak Ajengan Abah Ruyat Simas. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taz'al qabrahum hufratan min hufratin nar, bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustofa bi safati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram salhumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jamil malaikatil muqarrabin wa ila hadrati arbati sahabati sayyidin Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Karamullah Wajha, wa baqiyati sahabati Rasulillahi azmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'i awliya Allah ta'ala
min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zainuddin Baghdadi, Syekh Abdul Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Syekh Waliullah wa ila hadrati jami' ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abakina wa ummahati wa ummahatina wa azgad wa masyayat wa ila arwahihim asadayana guru-guru abdi sadayana ibu rama abdi sadayana kaum muslimin wa muslim nuparantos ngawakapkeun ieu tempat mugia sadaya di alam barjahna aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa abihim wa anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh dallim. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Ya Allah, mungkin lebih pamaksan ku abdi sadayana sing dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Mugi abdi sadayana di penghujung sasi sopar ieu abdi sadayana diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala, selamat dunia di alam barzah, di alam akhirat urang sadayana dilebetkeun kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syaitika wan nar wa ila hadrati mu'alif wa hadal kitab muhtar hadis wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falak min sharri ma khalaq wa min sharril kin idza waqab wa min sharrin nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas
min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil amdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim bi barakati surah al-fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugi amin parantos diijabkeun. Sagarupi doa anti sadayana, mugia misil pahalana didugikeun kanggo abdi sadayana sareng kasadayana almarhum almarhumah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu samudayana daramang ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak, para ibu, engke teh wengi nya bada maghrib tos diumumkeun ku lembaga palakiah. Nahdlatul Ulama sareng isbat sareng istiqmal janten engke teh nyaeta kaping hiji Rabiul Awal nya, berarti kaping hiji Maulid nya ta eta. Mangga kantun manaeun penten Bu? Anu ka sabaraha? Lan? 8 salapan.
Oh, mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalimatul hikmah. Al-kalimatul Al-kalimatul hikamah katanya. Lan al-kalimatul kapna oh sukun jadi hikmatunya al-kalimatul hikmatu ari kalimah hikmah eta dolatul mukmini eta teh dolatul mukmini teh logatna teh di dieu teh dolatul mukmini eta leleungiteunana jalmi anu mukmin. Pahai suwajada maka sakira-kira nak manggihan itu jalmi mukmin hak kana ieu naon hak kana ieu kana ieu kalimatul hikmah. Bahwa maka ari ieu jalmi mukmin teh ahaku eta teh leuwih ngahak biha kana itu kalimatul hikmah. Al-Kausaru ari talaga kausar cenah. Nahrun eta teh hiji wahangan. Hiji naon? Sungai mangga. Pil jannati anu aya di jero surga. Hapatahu ari dua gigirna itu nahrun ari dua gigirna ari dua sisina itu nahrun terbuatina naon min dahabin eta tetep terbuat tina emasnya dahab wa majrohu sarang ari tempat berjalana sarang ari tempat berjalana itu nahrun anapi tempat ngalirna nahrun mangga alat duri eta tetep terbuat tina naon mutiara wal yakuti sarang tegesna tina mutiara sami yakut teh sarang tegesna tina yakut sami turbatuhu sarang ari tanehna itu naon nahrunnya wahangan teh
atyabu eta teh leuwih naon? Leuwih seungit. Leuwih wangi. Naonana rihan naonana ambeuna. Minal miski tibatan minyak kayu kasturi. Wama uhu sarang ari cai na itu nahrun pil jannah teh ahalla eta teh leuwih amis minal asali tibatan naon madu ya. Wa asaddu sareng leuwih banget naonana banget teh bayadon nya eta bodasna kitu. Jadi warna teh putih ya. Minasalji tibatan naon es salju ya atau napi salju es gitu. Rawa parantos ngariwatkeun kana ieu hadis saha Ibnu Majah nyaeta Ibnu Majah an Ibnu Umar al naon teh al kayyisu al kayyisu ari jalma anu sampurna akalna al kayyisu ari jalma anu sampurna akalna man eta teh jalma dana dana anu bisa ngelehkeun anu bisa ngelehkeun ieu naon kayisnya napsahu kana naon dirina itu jalma. Jadi tegasna urang teh tiasa nahan kana hawa nafsu gitu nya. Wa amila sareng naon sareng migawe eta jalma lima kana perkara kana amal perkara teh mangga badal mauti sabadana maut. Wal ajiju sarang ari jalma anu lemah tiasa oge bu al kayisu teh ari jalma anu kuat mangga logat nantinya kuat mangga al kayisu mangga tapi jalma anu sampurna akalna mangga di dia teh. Wal ajiju sarang ari jalma anu lemah man eta teh jalma atba'a anu sok nurut eta jalma napsahu kana dirina eta jalma sok diturut we kana hawa nafsu teh komo kana pigorengeun mah hawa ha tegesna kana hawa nafsu na itu napsah ya. Watamana sarang naon ngarep-ngarep alallahi ka Gusti Allah al amania nyaeta kana naon amania teh kana maot sebab diri teh al amania teh kana ieu naon kana naon atuh disebutna teh angan-angan belakanya teh al amania teh kana naon hayalan atuhnya teh hayo we lamun urang anu lamun urang anu teh punten sanes maot tapi dia cek sur guru sim guring gapungkur aya oge dieu teh garis miring teh maot
Tuh sami buka punggul tuh abi teh renyak tuh ngalogat teh. Terdiri itu teh kitu eda. Rawa parantos ngariwatkeun nu kana ieu hadis saha At-Turmudi Imam Turmudi. Babul kana ibab kana. Berarti tina kana nya. Cok. Kana buktos saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abiyado eta teh naon? Leuwih bodas. Banget bodasna gitu nya. Wajan afala banget bodasna. Mushroban anu dicampuran. Ya. Naonana bayaduhu naon putihna bodasna ieu Kanjeng Rasul bihum rotin kalawan naon kemerah-merahan matak raraina Kanjeng Rasul manya tah eta bodas nyeplak sareng aya humairo teh ya tah eta leres. Tah eta ya subhanallah wakana sarang buktos oge Kanjeng Rasul teh aswada eta banget naon hideung aswadal hadaqoti eta banget hideung socana. Jadi cumureuleuk kitu ce. Aswadal hadaqoh eta banget hideung socana gitu. Alisna sagarupina we. Ahdabal aspari tur tah tur cantik bulu non centiknya tah bulu sisi socana tur nyentriknya biasa bulu sisi sisi socana gitunya. Teras rawa pantas ngewetkan hukana hadis al Baihaqi an Ali kana buktos Kanjeng Rasul naon eta aplaja eta anu beres naonana asinataini nya eta waos-waosna itu Kanjeng Rasulnya jadi beres gitunya waosna teh ida takallama di mana-mana ngucap nyarios Kanjeng Rasul ru'iya eta sok katingali naon an-nuru nya eta cahaya gitu. Jadi ketika nyarios teh gitunya soka tingali naonana aya cahaya gitu tina naonan teh tina ini teh mengkilap gitu nya waosna teh yah ruju tingkahna naon kaluar ieu nur min baini sanayahu di antara pirang-pirang waosna itu Kanjeng Rasul rawa pantas ngaitkeun kana ieu hadis Imam At-Tirmidzi an Ibni Abbas kana buktos itu Kanjeng Rasul doh mal hamati eta anu ageung mastakana ae tah al hamati teh ae ar-rosu tegesna mastaka ya.
adi malah yati tur anu kandel bulu naonana janggotna, berarti Kanjeng Rasul teh aya naonan janggotannya. Rawa pantas ngeriwetkeun kana ieu hadis Al Baihaqi an Ali hiji dewe kana buktos anapi aya naon kalamuhu nyaeta cariyosanana Kanjeng Rasul kalaman eta teh naon cariyosan dahuan dahuannya nah, dahuan cariyosan paslan anu naon anu ngaruntui anu terperinci anu jelas mangga ya. Jadi ngaruntut entep seureuh nantinya yaphama tiasa maham hukana ieu kalam saha kuluman tegesna sakabeh jalma sakabeh jalmi janten kusakari nyarios Kanjeng Rasul mah paraham kaharto saha para sahabat teh matak cariosan Kanjeng Rasul mah langsung samina wa atona ditarurutnya da leres Kanjeng Rasul mah naonana akhlakna nya nyarios teh bari sareng prakna nya eta samia anu naon anu nguping eta jalma mandeh para sahabat hu kana ieu naon kalaman kana ieu cariosan ya ta eta tos pangenten ka dinya heula we di dieu dinu hadis anu ka 889 di dieu teh aya nu disebut tadi teh naon kalimatul hikmah nya kalimatul hikmah ari kalimatul hikmah teh nya eta cek urang mah bu naon tah tiasa atanapi il kata-kata mutiara ilmu-ilmu anu manfaat ya modal kiai aya sok nu disebut kiai hikmah sok aya geun ajengan teh kiai teh ieu mah ajengan teh anu sok tiasa teh ngalogat we kitu nya tapi kana heureuy teu bisa kitu nya ieu mah aya anu ajengan teh imana on kana ceramah gitu nya tapi kana kitab aya oge anu tiasa kana kitab teras sareng aya ngahikmah anu sebat non non ilmu hikmah hikmah osok naon oge itu ajengan teh anu osok naon cek urang mah bu naon sok aya anu ieu teh sarumping we kamarantena teh nya ka ieu kiai teh ka ieu ajengan teh jadi naon ya kiai contohna ajengan pantan hapunten silaturahmi ka dieu teh nedega si hapuntenna sareng neda jiadah doana we barokahna ku ieu naon barokahna doa ti pa kiai ieu pantan nyuhunkeun ieu tah ieu caina punten nyuhunkeun barokah jiadah doana cenah pamaksada naon oh iya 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 sok aya kan nya urang sok barokahna nya tah eta urang teh tah tah contohna amalkeun tah ieu cenah tah ieu ieu wirid ieu cenah eta ge nu di wirid teh bu insyaallah ari jami para kiai ahli hikmah mah da eta mah ilmuna ilmu ti Allah kitu nya tina Al-Qur'an oge kitu atapi tina hadis itu lain ilmu hitamnya punya ilmu hitam bangsa para sihir sanes ari para kiai mah tangtos eta mah bersumberna ti Allah tah amalkeun cenah ieu shalawat sekian tapi surah ieu tah
napi asmaul husna, sok aya kitu nya urang geuning. Tah di dieu tah janten para ajengan teh para kiai aya nu sebat naon ahli hikmah nya. Kalimatul hikmah teh nya eta tiasa oge nu disebat tadi teh naon kata-kata mutiara atanapi ilmu anu manfaat ya. Eta teh dolatul mukmini, eta teh sok janten naon leleungiteunana jalmi anu mukmin gitu. Tangtosnya bu sok lamun urang we ayeuna sok kaleungitan hiji jalma anu ieu teh komo ieu mah paneger ieu mah komo ieu teh naon bu istilah teh figur gitu nya tuh karaos upamitos teu aya mah ari keur nuju aya mah urang teh sok dilaworakeun gitu nya sedengkeun penggantina sesah bu nya gitu ari kana anu garaduh ilmu mah geningan sok ayeuna we di urang di kampung leuwih seeng sabaraha jalmi anu ayeuna tahosus masantren ayeuna nya tah di urang nya anu mondok engke jang neraskeun estafet perjuangan gitu nya tah eta nya matak para putra-putri urang teh sami kedah dinaonkeun kedah sena menuntut ilmu gitu kedah sena tolab ilmu gitu nya tah eta tah eta sok janten leleungiteun jadi kaleungitan urang teh gitu nya karaos nya ku urang sadayana gitu matak mencetakna orang yang berilmu mah bu anu ngagaduhan ilmu anu manfaat mah gitu mencetak kanggo pinaoneun bu kanggo nya eta mah sesah gitu matak kedah naon teh ah mondok nya tah bener-bener gitu urang teh lamun kapungkur teh gitu nya tah eta eta kedah leres-leres naon tapakuh pidin gitu nya leres-leres gitu matak regenerasi teh kedah urang teh gaduhan pala putra putri urang teh gitu nya tah eta matak aya nege sok karaos aya nege modal kamari sok tepang sareng Pak Kiai modal sareng geuningan abi ge cenah jang boh di Sukamana tinggal aya teh gigi litik teh Pak Kiai Acep Tohir Pak Kiai Atam teras benten Pun Adi Kang Salman cenah matak lamun taya eta mah tiluanana hikal luar kusaha cenah santri cenah sok benten Pak Kamal tangtos disuka hideung panten ente nu aya teh Pak Hiji II panten sareng Pak Hiji Tatang nya tah di Cipasung sami aya ge Pak Hiji Ubaidillah panten nya eta matak aya pangawasan kemisan teh biasana alumni teh kapungkur masuk ku Pak Hiji Abun nya lira almarhum aya mah aya ku Pak Hiji Ubed sareng dibantosan anu ti Cipancur ku Pak Hiji Ajang nya anu putra Ibu Hajah Mumun gitu matak leres bu ari ngacetakna kalimatul hikmah kadar-kadar pi ajenganeun mah lumayan gitu kedah murang kalih teh sesah gitu matak mohon urang teh nyebut matak belum matak al ilmu bil kasbi ari ilmu mah kedah dikasab gitu nya urang dituntut gitu tolab ilmu gitu la binasab lain ku keturunan belum tentu ayana putrana ramana kiai putrana janten kiai deui ai putrana teu masantren mah gitu nya tah gitu matak urang teh kedah gitu nya tah eta matak eteh leres dolatul mukmini jadi leleungiteun kanggo jami anu mukmin gitu ya komo pasantren anu sakitu ageungna nya matak
Kadang sok kedah tah eta aya nu di pondok-pondokeun. Tapi engkena putra-putrana kiai sok tikahkeun sareng saha santri anu tiasa ngaji gitu nya. Tamen engke kanggo janten naon? Penerus engkena teh. Kadituna teh pahaesu wajada maka sakira-kirana manggihan eta jami mukmin ha kana itu kalimatul hikmah bahwa maka itu kalimatul hikmah teh ahaku eta leuwih ngahak nya leuwih bener nya biha kana itu kalimatul bahwa maka itu jami mukmin teh ahaku eta leuwih ngahak biha kana itu kalimatul hikmah gitu nya eta. Rawa pantas ngelakukan karena hadis saha Abu Hurairah nyata Abu Hurairah Al Kausar ari talaga Kausar nya nahrun eta teh nya eta naon hiji wahangan nya hiji walungan hiji sumur hiji sungai hiji balong nya pil jannati nu aya di lebet surga tak aya dina surah naon inna a'tainaka al-kausar inna a'tainaka al-kausar nya janten sayaktosna kami saur Allah anu agung parantos maparin ka anjeun Muhammad nyaeta masalah talaga Kausar tah di antawisna talaga Kausar teh nyaeta di dieu dina ieu hadis mah nyaeta hiji naon wahangan hiji sumur hiji naon balong ceuk urang atanapi hiji nya wahangan anu ageung anu aya di lebet surga kitu nya ta eta anu mana dua gigirna dua sisina eta naharun teh terbuat tina naon didamel tina emas sok bayangkeun aya na ku ibu we aya na ku bapa sadayana ieu urang teh lebet urang teh dilebetkeun ka surga terus aya talaga aya sungai gigir-gigirna teh terbuat tina emas gitu ya terus wa majrohu tempat berjalan ngalirna eta nahar teh terbuat alat duri wa yakut nyata terbuat tina mutiara gitu nya tah eta kumaha we urang aya na ngadamel bumi terus sok aya naon balong terus direka-reka ku urang teh terus aya naon hehejoan nya aya tatangkalan terus cai ngocor ngan nya kan katingali ku urang ge naon indah gitunya urang didinya bari esa saungan teras nga ieu naon lauk bari naon di ieu lauk ku urang dikitu tah komo engke di surga bu tah kitunya di alam dunia ge ku urang ditinggalin teh naon endah gitu bari marab lauk laukna teh ari ieu geun nya tah eta arageung nya tah eta mohon teras angin sepoi-sepoi ka urang teh nya tah komo bari ngaliwet nya tah eta duh nya tah eta mohon teras aya cangkir-cangkirna komo di surga mah ceu uyun kita aya naon cangkir anu eta bidadari teh ya disayogikeun gitu bidadari surga teh ya tah wah moal seep-seep ibu mohon bedede nya tah anu sae bidadari surga mah ibu eta teh anu hasil produk ayeuna di alam dunia tah eta ieu sadayana nya kaum muslimat ieu tah mohon anu di bumi keneh nya sabab ai bidadari anu aya di bumi urang ayeuna dicetak ayeuna urang kan butuh proses hayang janten jalmi soleh teh sesah gitu nya ai bidadari surga engke nu di ditu mah eta mah datos dicetak ku Allah gitu. Tah ieu nu bidadari surga insyaallah mudah-mudahan sanes sing janten ahli surga nya sasarengan engke. Okay. Nya ta eta kan urang teh sing janten jami anu soleh solihah sadayana nya. Ta eta.
Teras ari taneuh-taneuhna eta naon? Nahrun teh atiyabu leuwih naon? Seungit naonana rihan ambeuna nya. Minal miski tibata naon? Minyak kayu kasturi. Janten taneuhna dikitu teh ari taneuh alam dunia mah bau gitu. Ya. Tah ari taneuhna eta surga mah nahar eta seungit ibu gitu nya. Tah eta sing yakin we urang ku akidah urang, ku kayakinan urang sadayana nya. Eta nu bakal kasorang ku urang insya Allah. Teras caina eta nahren teh leuwih amis tibatan madu. Kumaha we ayeuna ibu ayeuna kondisi komo ayeuna seueur teu daramang ya. Ibu teh ngagaleuh naon ka populer meser madu, madu murni. Tah eta anu madu TJ nya tah eta ditinyuh ku urang ku ibu cenah cihaneut dieueutkeun alhamdulillah nya. Naon eta amis tah engke mah leuwih amis tibatan eta bu nya. Naon talaga Kausar mah kitu nya. Wa asaddu bayadon sareng leuwih banget naonana bayadon bodasna minas salji tibatan es salju nya ta eta. Naon kuncina urang hoyong lebet ka surga, urang hoyong kenging talaga Kausar. Atak kedah kumaha urang sadayana kedah janten jalmi anu muttaqin nya. Urang sadayana imtisalu awamirillah wazdinabu nawa ihi. Urang kedah ngajalankeun kana sagarupi anu diparentahkeun ku Gusti Allah, sareng urang kedah nebihan naon-naon perkara anu parantos dilarang ku Gusti Allah. Tos jelas sadayana ge nya ku guru-guru urang sadayana dijelaskeun, oh ieu barang halal, oh ieu barang haram, oh ieu nya ta eta. Pokona mah tak pokona mah takwa bu kedah dicacana ku urang nya eta matak. Kan Kanjeng Rasul ge naon wasiat ka Abi Dar teh, Abi Dar cenah ittaqullaha haysuma kunta nya. Wa'at bi'is sayi'atal hasanah tamhuha wa holikin nasa bihulukin hasanin. Kaiji urang kedah takwa cacana ku urang kama mana ge, oh iya teh tekenging Allah teh ningalikeun, oh iya teh urang takwa takwa. Ketika urang ayeuna ngalakukeun kana anu pimaksiatan gancang, urang kedah ditobatan sok sarengan ku amal soleh nya. Kadituna urang waholikin nas bihulukin hasanin, urang bergaul sareng papada jalmi hablum minan nas, urang kedah bihulukin hasanin kalawan akhlak anu sae tea. Kedah dicontoan akhlakna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matak laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah nya ta eta. Teras al-kayisu ari jalmi anu kuat, ari jalmi anu sampurna akalna, eta teh jalmi anu bisa ngelehkeun kana hawa nafsuna bu ta kitu nya. Jadi urang teh kedah naon tiasa merangan kana hawa nafsu gitu, kana diri itu nya ta eta. Kana hawa nafsu teh uasaga digugu wae ku urang teh kitu nya. Kedah dinaon sabar diprod gitu nya. Wa amila sareng naon ngamalkeun eta jalma lima kana perkara badal mauti nya eta saatos maut gitu nya ta eta. Teras wal ajiju ai jalma anu lemah mah nyata jalmi anu sok ittaba'a nafsahu, anu sok turut kana naon kana dirina, tegesna hawaha, tegesna kana hawa nafsu. Jadi osok naon wae hawa nafsu teh terus dijurung wae gitunya. Nah,
urang teh ulah gitu. Komo hawa nafsu mah kadituna seseueurna teh nyaeta ngadorong kana pidorakaeun, kana picilakaeun, nya ulah tuh nya. Mohon ulah saga diturut itu nya. Mata kedah diperod hate teh urang teh nya, ta eta kedah di naon di rem gitu nya, kedah aya filter gitu nya. Tah nyata filterna ku katakwaan teh ya, urang teh watamana sareng sok ngarep-ngarep nya eta naon jalma teh Allah ka Gusti Allah al amania nyata sok urang teh boga angen-angen anu belaka itu nya, jadi lamunan gitu. Lamun urang jadi anu, lamun urang jadi anu, urang arek anu gitu nya. Tah hayo helba ngalamun gitu nya. Tah tekenging eta teh urang teh nya. Tah eta nya tah salit itu nya yos. Tah buktos Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ieu mah kepribadian Kanjeng Rasul nya. Matak seueur bu kepribadian Kanjeng Rasul mah sok tingali we. Lamun di logat mah eta we non al berjanji ta eta nya, al berjanji dan deba ta eta nya. Tah buktos Kanjeng Rasulullah SAW teh abiyado eta teh naon bodas nya, anu langkung bodas musyroban anu dicampuran bodas na eta Kanjeng Rasul teh raraina teh bi humrotin eta kalawan beureum kitu nya. Nah eta janten humairo tea kitu nya, putih kemerah-merahan tea. Matak nurun kanu janten sahana putrina saha Siti Aisyah Siti Fatimah nya. Tah mohon Siti Fatimah nya, Siti Fatimah Az-Zahra teh tah eta humairo anu kemerah-merahan gitu sami. Tah eta sami bojona Kanjeng Rasul sami nya, gareulis salehah nya Siti Aisyah, Siti Khadijah sareng anu sanesna nya tah eta. Wakana sareng buktos deui Kanjeng Rasul teh aswadal hadafah nyata naon banget hideung naonana socana tah kitu. Sok ke kurang ana tingali dedeganana Kanjeng Rasul kurang dibayangkeun nya mantenna ya Allah nya Kanjeng Rasul nya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu nya. Matak Allah nyiptakeun ka urang teh leres laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim nya. Sareng nyata Allah parantos nyiptakeun ka urang sadayana teh kalawan bentuk anu paling sempurna kitu nya ka urang sadayana teh alhamdulillah kitu. Teras Kanjeng Rasul teh nyaeta aflaza eta anu beres nya naonana asininataini tegasna naona dua wawasna itu Kanjeng Rasul. Jadi wawas hanap sarang luhurna teh naon terehol gitu nya. Jadi beres gitu tah wawas hanap jeung luhurna teh gitu. Bari bodas gitu nya tah eta Kanjeng Rasul. Tuh ida takalama di mana-mana naon nyarios gitu nya. Eta Rasul ru'ya an-nur tuh soka tingali naon cahaya gitu. Bari kaluar tina eta naon nur teh min baini sana yahu tegesna diantara naon pirang-pirang waosna itu Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi teh. Janten ketika nyarios mah naon tuh cahayana teh naon kaluar gitu. Ari ibu ari sim kuring ketika nyarios teh urang mah bau ya Kanjeng Rasul mah henteu nyebunya. Tah seungit ya Allah ya Rabbana ya Karim sae nya. Eta urang mah bau jigong nya. Tah eta sim kuring mah gitu. Kanjeng Rasul mah henteu ya Allah. Pang sae-saena makhluk nu di alam dunya nya. Tah eta.
Teras kana buktos Kanjeng Rasul teh doh malhamah eta anu ageung naonana mastakana ae ar-ra'su tegasna mastakana kitu nya. Jadi pantes we dedeganana teh kitu nya ta eta. Termasuknya Kanjeng Rasul mah ieu teuing teu kitu nya, jangkung teuing teu, ieu teuing teu, pendek teuing teu, sedeng kitu nya. Mata khairul umur au satu ha gitu nya ta eta. Mata upami hayang ningali ieu Kanjeng Rasul mah engke we ningali ibu komo di mana tuh, tos aya kan ieu na no, makomna di mana, di Madinah nya aya makom non Kanjeng Rasul nya ta eta di ditu di Madinah. Mata upami dina sok dina film ngeuna film eta pamai Kanjeng Rasul masuk dia kena ku nurnya, ku cahaya gitu kanya ta eta ieu na teh naon, ieu na teh naon ciri na teh gitu nya da teh nu terangeun nya kumaha dedeganana Kanjeng Rasul ieu sagaduknya maksud teh ieu na naon ningali ieu na teh gitu kene postur tubuhna gitu nya ta eta kene urang mah sanaos enak urang teu sajaman sareng Kanjeng Rasul tapi urang mahabah ka Kanjeng Rasul, mugia ge Kanjeng Rasul nyapaatan ka urang sadayana nya. Tah eta urang anu tiap dinten tiap wengi urang maca solawat, urang maca sallallahu alaihi wasallam nya. Tah eta adi malah yah. Teras Kanjeng Rasul mah anu naon, anu kandel bulu jenggotna. Berarti Kanjeng Rasul teh aya naonan? Jenggot gitu. Matak pantesan banyak bapak-bapak upami anu sok ngurus jenggot, tah berarti naon? Ya, tah eta. Sakitunya tah eta. Matak sok anu ngurus jenggot aya? Aya gitu nya. Tah matak sunah Rasul. Sarang hiji deui buktos Kanjeng Rasul teh dina nyariosna Kanjeng Rasul teh ngaruntui Kanjeng Rasul mah janten naon ternaon terperinci gitu nya. Saking ku terperinci na ucapan Kanjeng Rasul, matak tiasa maham kana eta carisan Kanjeng Rasul, kuluman tegasna sakabeh jalma samia anu nguping kana eta cariosan Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi, janten paraham sadayana nya ta eta. Sakitu nya nu tiasa kadugikeun hapunten penten kusim kuring nya waktosna diganggu, mudah-mudahan ilmu anu didugikeun kusim kuring ku ngalangkungan ieu ngalogat ilmuna ti para nabi, para rasul, ti para ulama, para kiai, mudah-mudahan sing jantan ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hapunten ti sim kuring dina panerangananna bilih aya cariosan anu teraos kana manah para bapak para ibu samudayana. Bade dihapunten. Mangga. Mangga urang tutup pesan hamdalah sareng doa akhir majlis sareng sholawat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalantahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin
wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.